Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kalayan dikawitan nyebat asma Allah anu mamurah tur maasih. Sedaya puji kagungan mentena Pangeran anu ngaratuan sadaya alam. Solawat kali salam miwah kawulujengan urang sanggakeun ka mustika alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam natrat ka para karabat, para ahli jeung sahabat. Pangersa bubuh panjangka acara anu dipi ajrih tur dipi hormat. Pangersa reng-rengan girang pangajen anu dipi ajrih tur dipi hormat. Ibu kalih bapa anu sami linggi anu dipi hormat. Teu hilap kasadaya pamilon hormateun simkuring. Agung dipayun ada pangapunten rehing simkuring adek dipayun maksad ngiring diajar biantara dinararaga pasanggiri biantara basa Sunda tingkat Kabupaten Ciamis dupi jajar pisanggem nu baris di pedarnya eta ngamumule basa Sunda dinararaga kemekaran budaya Nusantara. Hadirin anu dipihormat, risa kabeh sareng bangsa risa kuliah dunia pasti miboga basa sewang-sewangan anu jadi pakakas pikeun ngaya kena komunikasi dina kehidupan sapopoena. Sabab koena basa, sakabeh manusia bisa nyempurnan pangaputuhna, kaasup pikeun nambahan jeung ngajembaran panguruhna. Sagigireun eta, basa oge mangrupa ciri mandiri hiji bangsa. Basa ciciren bangsa. Sakumaha nu parantos ka uninga ku sadaya, yen nagara Indonesia teh miboga adat, suku bangsa, basa, agama jeung tata kahirupan anu beda-beda. Ku ayana Pancasila anu jadi dasar negara Indonesia. Sarajan beda-beda tapi tetap dina hiji beungkeutan. Negara Kesatuan Republik Indonesia. NKRI. Anu ngabogaan moto Bhinneka Tunggal Ika. Basa Sunda jeung budaya Sunda mangrupakeun dua hal anu raket pisan patalina. Anu teu meunang dipisahkeun. Lamun urang nyaritakeun basa Sunda artinya oke, urang nyeritakeun budaya Sunda. Hadirin anu sami linggih, di nagara urang basa daerah teh tetep dipiara jeung dimekarkeun. Sok sanajan di nagara urang teh geus netepkeun yen basa Indonesia salaku basa nasional. Malah basa daerah dijadikeun salah siji mata pelajaran muatan lokal wajib anu diajarkeun di SD, SMP, jeung SMA. Di daerah-daerah sorangan basa daerah teh mangrupa lambang hareueus pikeun daerah teh sorangan. Jati diri jeung alat komunikasi di kulawarga jeung di masyarakat daerah teh sorangan. Salah sahiji tarekah pikeun ngajarkeun kabudayaan daerah di antarana ku ngamumule basana sorangan utamana di kalangan kaum remaja. Lamun kurang di Bandungan dina kahirupan sapopoe, katingalna para remaja ayeuna loba anu kurang wanoh kana basana sorangan. Basa Sunda contohna. Memang terus sakabeh rumaja Jawa Barat miboga sikap seperti itu. Tapi ieu hal geus jadi kaprihatinan pikeun urang sarerea sabab sari anu bakal miara basa Sunda teh iwal ti urang sorangan. Para rumaja, ulah nepi ka urang Sunda tuanoh kana basa Sunda. Acidah teuing lamun ieu karena bahan urang Sunda. Padahal dina jaman ayeuna anu disebut era globalisasi jeung era informasi, babari pikeun urang neangan sumber alat atau literatur pikeun leuman basa Sunda. Putih TV, radio, buku, majalah atau koran jeung internet. Hadirin anu dipihormat, dina ieu kesempatan simkuring umaja kasadayana hayu urang babarengan miara basa Sunda, utamana kaum rumaja kudu miboga rasa tanggung jawab pikeun miara jeung ngamumulena. Teu meunang ngapilainkeun sabab bakal jadi hiji karugian khususna pikeun tatar Sunda sorangan jeung nagara urang umumna. Sakali deui simkuring tekenkeun ngamumule basa Sunda teh lain tanggung jawab pamarentah hungkul, lain tanggung jawab sastrawan jeung budayawan Sunda hungkul, tapi jadi tanggung jawab urang sarerea utamana kaum remaja. Sadia nu baris ngajaga hirup huripna, ngariksa, miara jeung ngamakarkeun basa Sunda teh iwal ti urang sorangan. Lamun urang ngamumule basa Sunda, lain hartina urang primordialis atau provinsionalis, tapi urang geus ngamekarkeun budaya daerah uge budaya Nusantara. Basa Sunda teh anu urang,
anu bangsa Indonesia. Maju mundurna bahasa Sunda, mekar henteuna bahasa Sunda, gumantung ka orang sorangan, utamana kaum remaja. Setuju henteu? Sakitu anu kapeh hatur pada nanti simkuring, mugi-mugi sasireun sabenyereun aya mangpaatna kangge urang sadayana. Meuli CPU rejeung modem, duitna ti padada. Sanajan ngaku modern, tong hilap kana bahasa Sunda. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.